Opat nyunikeun roh dina surah Al-Qadar dina nalika macana diwakokeun kedah kumaha. Inna anzalnahu fi lailatil qadr. Pan qadri teh nya bila aya nu maca qad we wungkul erna teh dibawa. Eta teh teu kenging nya. Jadi kedah yeuh nya. Ngaukeun. Inna anzalnahu fi lailatil qadr. Erna teh bawa rohna teh. Tapi diismamkeun, disamarkeun sakedik. Gitu. Teu beda seperti maca dikir dina antara dua surah. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil sok aya nu palem tapi kana we wungkul walillahil ham. Kaituna teh bismillahirrahmanirrahim teu kenging kitu we teh nya da naon hartina ham wungkul. Dasanes walillahil ham tapi walillahil hamdu. Lamun diwakokeun dalna baca walillahil ham. Adna bawa. Eh dibaca du mangga tapi meusan diismamkeun disamarkeun. Ngan lamun eh diwasolkeun tanya baca jeung dalna. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamdu bismillahirrahmanirrahim. Gitu. Kadetanya opat